Mapak tahun anyar Cina atau Imlek mempirang tatahar dilakonan di vihara di sakulia dunia Kasub Dharma Ramsi anu pernahna di Jalan Luna Kelurahan Cipada Kota Bandung. Tilu bulan saacan Imlek tepi ka ayeuna eta vihara nyenmang ratus-ratus lilin keur dipasang di mapirang vihara liana turta tempat ngareuh-reuh Imlek sejena. Nya kawas kitu kaayaan di salah sahiji vihara anu pernahna di Jalan Luna, Kelurahan Cibadak, Kota Bandung. Tilu bulan samemeh Imlek atawa tahun anyar Cina tepi ka ayeuna, eta vihara anu ngadeg ti saprak tahun 1854 teh nyeunan mangpirang lilin ti mimiti anu gede tepi ka nu leutik. Prak-prakan nyeun eta lilin teh dikereyeuh ku saurang lalaki ti saprak mang puluh-puluh taun katompernakeun. Dirina mimiti nyeunan lilin ti saprak nyuprih elmu dina hambalan SD diajar ku akina. Prak-prakan nyeun lilin di eta vihara teh katiten basajan tapi lain hal anu enteng. Butuh waktu jero opat poe keur nyeun hiji lilin anu gede. Eta lilin ge ngaliwatan sababaraha proses ti mimiti mahat sarta sababaraha kali dibanjur ku cairan lilin sangkan ngahasilkeun warna beureum anu endah. Salah seorang relawan di eta vihara asikin ngeceskeun, dina taun ieu vihara Dharma Ramsi nyieun 200 lilin, 50 diantarana boga ukuran anu gede. Karereanana lilin jieunan eta wihara teh diparesen ku warga atawa vihara di sabureureun Kota Bandung. Tapi saban tauna jumlah pesenan lilin di eta vihara beuki nyirorot. Dari keseluruhan jumlah sama yang kecilnya itu sampai 200. Yang paling banyak dipesan yang yang besar itu ya. Enggak, ini lebih banyak itu lebih sedikit merata. Itu dipesannya dari mana aja Pak yang pesan? Banyak kan Bandung sendiri ya. Banyak. Iya. Tapi dari tahun ke tahun menurun katanya Pak ya? Kalau dilihat dari pembukuan sih ya menurun. Karena kita tempatnya sebesar ini, kita lama juga nggak bisa. Asikin miharep dina tahun anyar Cina ayeuna, negara bakal aman sarta rahayat raharja. Eta hal teh luyu kana tulisan anu dipasang dina tihang hareup sakumna vihara. Dirina miharep upama urang boga kahayang, kudu boga karep keur ngarojong kualitas gawe. Satutas nyeun lilin, eta vihara teh rarancangna bakal mimiti bebersih mapag taun anyar Cina. Budi Hartati, Bandung TV.